Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sata acan urang ngadengukeun carita si Kabayan dina dinten ieu. Ulah poho subscribe heula dulur-dulur sadanten, dulur-dulur kabehan. Like, share jeung komen supaya berlangganan ngadengukeun cerita si Kabayan ieu. Dina dinten ieu urang bakal carita si Kabayan nyokot sendal di imah. Jadi ayah hiji carita si Kabayan dina poe Minggu ngobrol jeung bapana. Cek bapana, "Kabayan, ka dieu caliknak?" Ditakon si Kabayan, ditanya si Kabayan, "Iraha endek kawin maneh teh Kabayan?" "Wih, ke bae bah," cek si Kabayan teh. "Oh, ari kitu mah hade atuh." "Segera ngopi." "Iya bah, siap ngopi mah," cek si Kabayan teh. Lanjut si Kabayan teh, ari kitu mah Kabayan, abah arek ka jauh, arek ka sawah heula poe ieu. Jadi pangcokotkeun Kabayan sendal di dapur. Di dapur aya si Eneng, ngaranna ge si Kabayan pancerdik. "Siap bah," cek si Kabayan teh. Ka dapur be manehna. Ngomong kana si Eneng, Neng, Kabayan tah nyium Eneng ku abah." Ari si Eneng eta adi si Kabayan. "Ih, akang mah aneh-aneh bae, Neng kan adi Kabayan. Manya Neng dicium ku akang? Aneh." Ngagorowok be si Kabayan, "Bah abah, teu dibare bah ku si Neng." Cek abahna, "Bere atuh Neng." "Tuh, naon," cek Kabayan ge Neng. "Tadi ge tah dibere." Kabayan tah nyium Eneng tadi ku abah. "Heuh nya geus ari kitu mah tah dibere." Dicium be eta ku si Kabayan pipina sabelah. Si Kabayan ngagorowok deui, "Bah abah, dibere nangan sabelah doang bah. Bere atuh Neng dua belah." "Tuh, naon," cek akang ge, "tah dibere dua belah." "Nya ge ari kitu mah sabelah dicium yeuh," cek si Eneng teh. "Muah," becek si Kabayan tuntas dicium. Entos menang nyium kabeh si Kabayan nyium si Eneng. Pipi kiri pipi kanan dicium ku si Kabayan. Dicium ku si Kabayan. Tuluy deweke nyokot sendal ka hareup. Dibikin sendalna. "Ieu bah, sendalna bah." Mung sakitu carita si Kabayan dina poe ieu.